Naha lamun disunatan kudu keur leutik keneh. Ngarah tereh garing jeung tereh cager. Coba lamun disunatan 30 tahun kaluhur. Moal kaur garing. Ngoyan di teras. Tetangga sabelah keur moe cungcat. Kabayangkeun eusina. Udeg-deg renyah deui. Ulin ka hareup sakedeung. Aya randa make daster. Kabayangkeun deui eusi dasterna. Udeg-deg deui ngabeukahan. Renyah deui, baseuh deui. Sok rek iraha make calana ari kitu mah. Nya Kang. Anjay.